Ai, aya gitar, gitar sapi yuk. Jadong anyar keneh gitar dong mah. Wah, terus keneh doang nah. Bawa aja minjem heula geus los. Ih, sedep keneh ya gitar doang hoyo. Buka saha teh nya. Aca jaling ya. Pernahkah kau mengintai hari paling indah? Ku ukir nama kita berdua. Di sini surga kita. Di sini auna aku, di sini audan aku. Be. Cing, yang Juminah tering lagu. Waduh, dah aja pakaian. Memang dia yo. Eh, iya pasti. Itu teh nyawa. Nunggu bapak ini. Jangan itu itu bisa undang menak teh nyawa. Oh, ai, bapak embe. Oh. Oh, ya. Ini ai. Hampura gating teh nyawa ta los. Noh, ana Juminah ya. Ramen aing. Ya, aing puasa ya, Mbak. Gating teh nyaho. Wah. Wah, jeung Juminah teh tadi. Cuma lagu jeung aing aceng horeng. Bodod. Sararapi amat sih aja berlok. Oh, nyaho, jalan malas tuh. Oh, ini Asep ya. Asep. Heeh, Asep mah. Eh, banci kies keneh nyanyi deh, ya cuma itu mah. Eh, Juminah tuh ya jadi ya. Ya, eh tuh, ngepel ya. Keren gitu ya. Etas, iya amat lah. Kan. Makin kan dia makin gelisnya. Kan deh. Pel deh. Kotok paling ya iya. Beduh, jaya ti kotok sagala, pisenyut heuh otak kotok. Barang ih. Ih, edas lah kotok barang nyisih. Anjing. Naon yuk? Buah. Wah, entah. Abah no, abah no. Yuk. Dumpet jadi kodok. Ini sekarang pengerti. Buah lihat. Anak hidung aing bau. Biar saya, biar saya. Siap, aing kena baju aing jadi ya. Angin amat ya, Bang. Juminah, mau mainan baru nih, nyanyi yuk. Ih, ja Aceng rek naon, Ceng? Ya, ayo, lanjut ah, salam ulang. Lagu naon? Naon? Ah, iya. Lalu ya lah. Oh, oke tanya aing langsung. Oh, naik kan udah suara. Gua ini. Iya. Ayo lagu ya. Oh, aing ngadengekeun. My love. And now. Bye. And now. Ayo lumayan. Oh, oke. Oh, my love. Oh. Pindah. Melangkeun ti kotok. Geus yuk. Ayo. Aceng di dia. Kenapa tuh, Kak? Nya ini. Curiga ini. Jam eta. Ngadeukeutan Minah eta yang namanya. Kemana yuk? Nek pabeja teh. Kana Asep yuk. Asep pabeja kana Asep. Ayo. Sengit Aceng eta aing teu gitaran ngeunah-ngeunaheun. Aing teh nyaho teh boga Aceng deh. Urang kabeli gitar ah. Eh, Hoi, aing bawa kabar yo. Kabar naon? Aing si Aceng yo. Karena ieu ka mana? Karena imah Jumina keur ngagitar eta jelema. Oh, teh tadi gegeraan mau begitu mah Jumina. Oh, gang ngadeukeutan Jumina eta. Aing. Cenah ku aing kapergok ka intip eta jelema. Aing Aceng deui, Aceng eta nu milan eta. Pusing aing. Oh, aing. Kumaha teh carana nya? Hayang ieu duit mah. Menurut aku mah yang hayang deketin Jumina. Ku kieu bae yo. Kumaha kana Ustad Pelo urang menta ieu tasihan. Oh, tasihan. Oh nya. Oh, kumaha deui itu? Lain pamali teh kitu lah. Geus sih Ulah ngomong pamali. Ulah dibahas masalah kitu mah. Yang penting mah Beunang beh. Oh nya. Oh, geus ayo. Yuk, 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 yuk. Gaskeun berangkat urang. Pelo oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, sagar, sagar. Sagar, awak mah Pak Ustad. Rembet, rembet, tutupan awak mah. Tutupan, tutupan. Ya nah, ya nah, perlu nah, perlu nah deui, daya tahan deui. Biasa, Pak Ustad. Lamun tadi pasti naik barang penta. Oh. Naik naon, naik naon. Jadi kieu, Ustad. Asep bogoh kana hiji jelema. Tapi si jelema eta deukeutan ku nu lain. Astagfirullah. Terus? Atuh kumaha carana Asep supaya deket jeung eta, intina mah kitu. Tah tadi ge nek kadinya pendak tak ku ieu yo. Nyabetnya pendak ku Kobet jeung ku Ajo. Oh. Keur deket jeung itu. Oh, jadi ceritana sakit hati gitunya. Ah, kadinya. Cinta bertepuk sebelah tangan gitunya. Oh, atuh mah basora. Aya, abah ge aya tenang jampe mah aya, insyaallah aya. Oh, eta Ustad coba. Alhamdulillah teh keur riwayat abah keur ijazah teh, ka ustad keur ijazah teh, keur harita tina kijebrot eta. Kijebrot. Kijebrot. Oh, sakti tah mah Sakti, alhamdulillah. Jadi nu ti Jakarta kadinya tanah kijebrot, urang ijazah kadinya kijebrot teh. Aya bangsa pamingkat-pamingkat kana awewe. Nya urang heuh nya ngarumasa diri urang mah nya. Nya duit teu boga, awak pas-pasan. Naon deui kitu anu dietakeun Awak eta kitu posisina ka Ustad. Itu mah boga duit tadi kadinya mau gitar pan pamer. Nya pasti, pasti. Nangkeun Asep nek naon nu diandelkeun mun lain kieu mah carana. Iya, bener bener. Saya Oh, coba geura langsung bae yeuh. Nya, nya. Tapi hayang nu langsung ya ka Ustad nek langsung sampeurkeun. Heeh, iya aya alatna yo. Iya alatna kembang mawar pink. Lamun cek basa nama beureum jambu. Nah, ieu amalanna nya. Dengekeun. Dibacakeun ke pas nek dipakai dibacakeun ka dieu, engke celupkeun kana cai. Bismillahirrahmanirrahim. Kelopak kembang nyempil narasa, sari kembang kahirup ku irung, nimbu rasa sayang jeung cinta kana saha tadinya tah. Sebutkeun. Sebutkeun ngaranna. Tah geus kitu teruskeun. Welas jeung asih atina sebutkeun deui ngaranna. Kamaring ingsun tah. Di dieu ye seliwir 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 karepkeun ingsun. Katiupkeun puah tadi ieukeun kana cai. Hade hade Asep maca heula. Hade hade alum ka baca mah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawad kembang nyempil ngarasa seuri. Ah, teu nyaho ya. Apa nama kayak ditalar bae nya? Oh, ditalar bae. Oh, talar bae. Kayak tuliskeun bae nya. Kayak iya di bawah. Iya celup ngan cai. Heeh. Langsung tanya bakal iya nya. Langsung. Budak-budaknya langsungnya. Heeh. Bukan nama nu asal heula Arjuna bae nya. Heeh, jeung deui lamun biasana teu ka teu di teu ka apa ka ku abah ti dieu dieu. Oke, oke, oke. Di biasa doana ti dieu ka ditu nyampe insyaallah. Anu penting mah ieu nyelup kana cai. Heeh. Eta langsung kejadian ieu nya. Kakieunan. Benang bae. Kalau lain naon kena abah deui bae. Siap, siap, siap. Yuk. Yuk. Pamit, pamit deh, pamit. Heeh. Ya, pamit. Ya. Ada bae nya. Heeh. Kayak lamun hasil mah tenang. Nah, tenang, tenang. Cuma hasil Siap, heula, siap, kayak siap. Cuma nunggu hasil heula. Soalnya suka hasilnya. Yuk. Yuk. Terus di luar kayak tenang bae. Ai, lain pang bersaing anakna nyirang tadi tanya. Bu kesempatan ya aing kadinya kayu mah nemboa. Ya anakna ge kayak nganjang kana bikang. Bu laku ya aing ya. Assalamualaikum. Ye. Waalaikumsalam. Wih, sehatnya ya. Alhamdulillah. Balik. Aya naon? Lain. Pelo deui, pelo deui ieu. Tadi anak Naon? beri ku bikang cenah sakit hati. Naon beri ku bikang. Heeh, tah akhirnya kana urang. Terus Minta pelet. Dibere pelet. Dibere kurang. Pelet naon? Pelet si kembang mawar pink. Arana eta. Jadi urang ka dieu teh sabari nya biasa urang berbincang-bincang jeung sabari Bisaan mah berbincang-bincang segala. Nah, jadi isukan endek moal yang ngerambas urang tangguhan jam 7. Insya Allah ya. Heeh. Nah, entah manja gagodan. Ai, serius. Geus ya. Ulah eta bae ngebanyol bae. Keur itu Ah, teh harus janji ngagoreng ya. iya, ngagoreng lauk. Heeh, janji kayak isuk. Ih, insya Allah ente Heeh. janjinya. Heeh. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Ya, ten. Ampun, saya salah ya, amat. Atuh ganti. Ih, ke heula nya aing Hengki ih. Oh, ya. Ini maksudnya kesempatan lah ini mah ya. Aceng. Oh, oja. Berdua. Bercai di kesempatan kumaha carana teh orangnya supaya ieu heula leumpang gelas hejo teh boga aceng tuh deuleut. Ayo baik yakin ya. Tuh leumpang, tuh leumpang. Tuh dia minah leumpang. Aceng nungturkeun, tuh aceng nungturkeun. Tah kesempatan urang ayo. Rang, rang, rang. Ini boga juminah ya. Ini boga aceng ya. Mata jam bena cek yuk. Oh, urus ditu nya. Geus kayak Tinggal ina orangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sem-sem dan juminah kan aing. Cek berani. Kaburu aya dia. Wah, kerja. Waduh, Jo. Bahaya, kalau minum ku aceng dulu. Aduh, nang merean tadi bikin juminah. Tapi ngalamun teh jelema. Aing banyak. Huh. Kumaha teh urang? Bohong ka aing kita aceng. Lempang lempang yuk, lempang yuk. Nih. Asep bae untuk uang kubu. Ayo dan asep lah. Asep lah. Asep. Asep sini asep. Ini asep. Asep mana asep? Tanya. Wah, salah aceng bogoh nya. Tolong. Asep. Asep sini asep. Jangan kemana-mana asep. Asep.